Aribina nasula si mujarod bab kahiji kabagi dua bagian hiji bina mutaadi dua bina lazim aringaran bina mutaadi fiil ayah fa'ilan ayah maf'ulan fiil pagawean fa'il anu migawe maf'ul anu dipigawe contohna seperti lafad nasoro zaidun amron nasoro geus nulungan saha zaidun ki zaid amron kaki umar tah lafad nasoro zaidun amron teh bina muta'adi sabab fi'il ayah fa'ilan ayah maf'ulan ari ngaran bina lazim fi'il aya fa'ilan teu aya maf'ulan fi'il pagawean fa'il anu migawe contohna saperti lafad kharaja zaidun kharaja geus kaluar saha zaidun ki zaid tah lafad kharaja zaidun teh bina lazim sabab fi'il aya fa'ilan teu aya maf'ulan.